Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd. Wa qala al-ulama rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi. Fa in jumi'a al-musta'malu fa balagha kullatain wa mutahhirun. Fa in jumi'a maka den kumpulaken, maka lamun den kumpulaken al-musta'malu opo cai musta'mal fa balagha maka dimungkar ya musta'mal kullataini rong bulan. Pamukahirun maka iku maka suci turun suci akan. Kama kaya barang lau jumi'ah lamun dan kumpulaken al-mutanajjisu opo cai mutanajjis babalago maka tumu kaya mutanajjis kullataini ing rong walam yatakoyar lan orang berubah ya mutanajjis. Wa in qala lan sanajan saliti saketek ia tagoyar ba'du ing dalam sabadane laujumi'ah kita berigihi kalawan disahakan memutanajis Fa'ulima maka den inawuruhi Andal istirmala opo ing satuhune Jai musahman la yasbutu iku orang tetap ya istirmal illa ma'akillatul mahi angin sangka sa dedike baik aywa ba'da faslihi tegese lan sabada bisahe mahun anil mahali saking tempat anil mahali mustamali saking tempat jai kamben ambo walau hukman dan sanajan itu tetap hukumnya paslu. Kaan zawaja kaya yentah ngaliwat ya ma'un mankibal mutawadi'i ing tak take ngomong wudu awuk batahu atawa dengkule mutawaddi wa in ada lima hali ilan sanajan babali kiamaun lima hali kedua tempat maun awin taqola atawa pindah kiamaun min jaddin saking tangan li ukhro kedua kang wawane kedua tangan kang wawane. Naam sumuhun itu ba'da fasli. La yadurru orangana berbahaya bil muhdisi ing dalam ngongkang hadas in bisolul ma'i opo misalkan banyu minal kapi saking gampalangan ila sa'idi maring hasta wala bil junubi lan oranana wala bil junubi lan oranana ing dalam wong kang junub intisoluhu opo misalkan ma'ul minar roksi saking cirah ila nahwi sadri maring umpamane dada mimma saking barang yang libu kang pindah bihi ing dalam ma taqolufu opo
At-taqadhufu apa ngocor makhluk. Wallahu a'lam bihaqiqatil murad. Wargi hadir makanya lamun yakin karena keterangan wa yahsulu dzalika wa yahsulu barakatun minallahi ta'ala bihadzal makan. Kusabab kumpulna urang dina eta tempat bakal meunang kumpul hasil kabarokahan di Allah. Barokahna rupa-rupa barokah urang dina diraksa dina penyakit dina wabah anu keur pake ayeuna. Nah tidak salahna lamun tepikeun ka pengajian perek, salat perek, kita sarana Jumat dipikeun ka libur ada giloe tah. Gitu. Dasar itu teh urang dina hiji tempat wayah sulu dzalika wayah sulu barokatun minallahi ta'ala fi hadzal makani. Maka Allah bakal hasil kabarokahan dina eta tempat anu urang dipake ibadah, urang dipake ngaji, masjid dipake ibadah, berjamaah dipake salat Jumat, maka bakal timbul kabarokahan di Allah. Diraksa wallah barokahna dina tempat dina balai antara wabah anu keur pake ayeuna. Makana keatohan luar daripada Islam emang urang benar dibobot. Makanya jangan ulama nurutkeun kana keterangan para jamaah sadayana insyaallah ceuk pos nanti kurang sadaya nu penting mah yakul yakin ka Allah insyaallah diraksa dina eta panyawat atanapi panyakit wabah anu ayeuna keur merajalela pikeun golongan umat Islam. Kahijina urang sadayana dijaga diraksa wuduna. Sebab wudu eta ucai wuduna bari bener mah insyaallah. Tadi dina hadis Kangjeng Rasul gurran muhajjirina min atharil wudu'i. Dina tapak cai wudu bakal ngagebur cahaya, ngajadikeun cahaya sinar bijil sinar dina Allah ta wudu urang sadayana. Bari kaya eta sinar teh bakal ngelehkeun dina wabah anu dibawa kaya dina makujin. Anu pikeun timbulna eta panyakit bakal ditolak, bakal kahalangan ku sinar cahaya. Gurran muhajjirina min atharil wudu'i anu aya timbul cahaya keluar tina anggota urang anu dipake wudu. Hiji pinggulangan tina ketemu tina liang irung dina urang beungeut pangun aping ngaluarkeun sinar cahaya pikeun ngalawan monat kana eta kaya di wabah anu bakal datang. Mantapna pancet tadi teh urang mulazamatil wudu ngalamun mulazamkeun atanapi ngalazimkeun wudu ulah buka wudu insyaallah diraksa ku Allah Subhanahu wa taala. Mantapna tadi dengan eta teh siloka kita cuci tangan kalau nak sekolah jalan-jalan rumah leungeun eta teh siloka padahal mah lamun nuwutkeun kayanin bagi umat Islam nu sejati iman ka Allah mah geus moal kudu keder. Tapi sebab naon geus dibiasakeun da urang geus biasa sami sapoe saputing teh pancet tadi 5 kali kokocok 5 kali ngubah wudu 5 kali ngubah anggota badan urang dina wuduna tadina wajibna. Pomo lamun make sunnah nama urang cek bae basana teh amare kalaksanakeun kitu ieu wudu beureun komo katambahan ucacakan urang kadul asal daek ibadah daek salat pasti wudu berarti sakadul keduna ge 5 kali kokocok pasti mubaleun antakna gurran muhajjirina min atharil wudu'i tina tapakna eta cai wudu bakal ngagebur jadi cahaya nu bakal ngalawan bakal ngelehkeun karena sifatna wabah anu pake ayeuna. Anjeun tadi teh urang antisipasi mah kudu ikhtiar antisipasi mah kudu tapi urang hakul yakin ka Allah Subhanahu wa taala bari kaayaan urang ceuk paripasana teh mah teu dikalkeun tempat ibadah mudah-mudahan wa yahsulu barakatuh minallahi ta'ala fi hadzal makani muga-muga sing hasil kabarokahan dina eta tempat dianggo ibadah ku urang sadayana. Aku gitulah wargi jamaah sadayana kurang sebagai umat Islam cepai posna anu hakul yakin iman ka Allah
tong pati riweuting tong pati geumbeuting lah masalah eta. Eta mah cek paribasana teh mah aya paribasa malaikat Azrail moal pahili teh nyabut nyawa jelema. Moal pahili moal pahili cek paribasana teh mah. Kan urang sababiah atana mengantisipasi mah ya kudu urang hati-hatinya kudu, tapi urang hakul yakin lebih hakul yakin ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang sampaikeun ka ninggalkeun ibadah, ninggalkeun kaya ninggal silaturahmi. Kan cuma orang ikhtiar kalau bahdinya antisipasinya mungkin biasanya abung-abungan baju kadia ya mah terbatas. Aku gitunya cepet pos nanti mah dampaknya ngeskarasa ke urang. Kakarak diberi dampak 14 poin kayak ninta mah ayeuna urang cepet pos teu meunang keluarga itu dampaknya ngeskarasa. Komo bali tukang bagi ahli ekonomi ngeskarasa dampaknya ngeskarasa. Pasupir ribu tukang dagang parah ayeuna karasa. Kakarakin 2 poe, 3 poe nah, dampak nakomo lamun sampai itu cepat bahasa agama nepikeun ka dililakeun lo kakarak 2 poe 3 poe geus hariku malu tah sareatna tapi cepat posna kurang lebah dinya memang katingalina bener Pak lepang caang barang-barang aya informasi kieu biasa jalurna aya di macet aya lancar alhamdulillah di Polreng lang nyepak bola ini malam tau jaga sana tapi pun cek paribasana bojina arek lembut buah mah arek manen rek panen tukang dagang pakai rek panen terus itu karena bulan puasa lebaran biasa tapi nama sepi gembring nah katakan dampaknya dina masalah isu wabah ya Allah Subhanahu wa ta'ala kalau itu jangan terlalu berlebihan. Ya, kurang sami-sami hakul yakin ke Allah. Mudah-mudahan ku eta tempat dina tempat ibadah menang kabarokahan mun tadi teh dina keteranganna wa yasulu barakatum minallahi ta'ala bi hadzal makani bakal hasil barokah di Allah kabarokahan di Allah dina eta tempat nu urang dipake ibadah kurang tidak tempat sholat munajat kurang ke Allah. Mudah-mudahan dina eta tempat timbul kabarokahan di Allah dijaga diraksa dina wabah penyakit angkur ayeuna merajalela. Mudah-mudahan amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah, jadi bari kaayaan urang sadayana cek tadi teh muburran muhajjirina min atharil di samping bakal menang pangupay Kangjeng Rasul bari kaayaan bakal nolak dina balai dunya maupun balai akhirat dina sinar cahaya wudu anu makebur dina anggota anu tadina aya tampak wudu nah mantapna urang dina kesempatan pangaosan ieu ngatur tata cara dina masalah urang wudu anu bener cek hukum agama benar cek hukum ulama. Nah, bahkan kamari diatur dina caina, dina kae biar wudu caina terutama nama. Ayeuna urang wudu oke bener caina teu diraksa, penting asal cai pokona. Cai kumaha dipake wudu, penting bener-bener tetap nampak kene bae. Caina oge kudu diatur ulama kudu apal cek kumaha cai meunang dipake wudu, cai mana nu teu meunang dipake wuduna. Taman-taman di dieu para jamaah sadaya. Nepikeun ka diatur ku ulama hukum masalah kaya ning cai nu kamari aya cai mutanajis, aya cai mustakmal kitu aya cai mutanajis. Cai anu mustakmal mah nyaeta cai anu kulut make, anu kulut make wudu tah anu kulut make mandi tah, anu kulut make kain kukumbah tah, itu cai mustakmal. Ayeuna contohna, ahpan ceneta cai ge lain cai kulut mubah kaya ning ka teu paralukuh nu kulut wudu contoh. Kamedi pisilkeun teh mah wudu. Tina eta wudu teh caina teh pisilkeun sesakna atanapi kulut ngalawudu ka teh dikeun ember. Cek urang teh jol eta. Cek asalna teh mah urang rek wudu, kamu wudu di kamu wudu, kamu rek wudu. Ieu cai aya cai urut cai urut pangaedi ieu wudu kene lain urut kumaha urut wudu. Nah, eta
eta cai berarti cai mustakmal. Walaupun eta cai bersih ditembok pengubuy teh heran kabencan gitu. Dipakai wudhu bisil ke teman dipakai mandi dicicil ulah borolai dipakai mandi dipakai kaya di jama kutuan hidung ge caina heran. Tapi tetap eta cai mustakmal moal bisa dipakai wudhu sebab eta cai urut make. Ayeuna kumaha lamun teh urut make kaya ningkang Edi dikumpulkeun. Nah, dikumpulkeun. Bakat ibu rajin tak boga gentong gede. Oh, ibu gentong gede dikumpulkeun ditampung. Setiap orang yang wudhu ya sana dikumpulkeun ditampung. Istilahna nama nepikeun ka eta cai mustakmal teh nepikeun kaloba. Ya, diukur-ukur, ditimbang-timbang, cek paribasana eta cai mencapai kana 2 kula. Cai loba leuwih di 2 kula, maksudna cai loba. Kumaha eta hukumna? Tah, balikan deui nu kamari malam Jumat cek di dieu walau lao Jumiah. Lao Jumiah. Lamun dikumpulkeun maksudna naon anu dikumpulkeun teh fa'in jumi'a maka lamun dikumpulkeun al mustakmal cai anu mustakmal cek tadi teh setengah ember brek kana gentong setengah ember brek kana gentong al-qurut ngalau mustakmal cai mustakmal babalago kullataini maka barang ditempo eta si cai ceng celengan teh anu tadi urut make wudhu pang edi urut sahabat dikumpulkeun ka ku kahubuy teh babalago kullataini nepikeun ka diukur meunang cai loba 2 kula kumaha eta cai anu tadina mustakmal dikumpul-kumpul jadi benang cai loba ukuran target 2 kula pamutahhirun maka eta jadi cai teh hukumna jadi suci bersih turun nyucikeun dipake wudhu deui. Cai suci cai bersih turun nyucikeun dipake adus deui. Kusebab naon? Kusebab cai jadi loba ukuran target melebihi daripada 2 kula. Caina cai mustakmal tadina urut make sesal make urut make sesal make pokona cai mustakmal dikumpul nepikeun datang kaya di ukuran 2 kula maka pamutahhirun eta si cai jadi suci tur nyucikeun bersih tur ngesahkeun dipake wudhu bersih tur ngesahkeun dipake adus deui eta cai. Satos wae. Wal Jumat kamari. Bisi poho deui. Kama lau jumi al mutanajjisu secara kaya ning cai lau jumi'a lamun dikumpulkeun al mutanajjisu cai anu mutanajis. Naon cai anu mutanajis teh? Saperti cai dina ember karagerakan mutanajis karagerakan tai cak-cak walau makbuan anhu gitu. Sanajan bari eta najis teh makbuan anhu dah kapan najis dihampura ieu saeutik. Jadi dikumpulkeun cai anu karagerakan tai cak-cak teh bersih namahan eta cai jadi mutanajis. Maka cai mutanajis hukumna teu sah dipake wudhu. Teu sah dipake adusna. Eta si cai ku sebab aya tai cak-cakan keur mau keur cai kurang di 2 ulah cai saeutik karagerakan cak-cak karagerakan antara pidama kurang tai cak-cak tai beurit maka eta cai mutanajis. Dikumpulkeun ku kahubuy teh kana gentong ukuran kaya yang leuwih 2 ulah nepikeun ka ditempo teh cai bapati kuminang ngumpulkeun anak eta cai mutanajis urut kokobo umbah geuti disikeun teh ayeuna urang kadinya. Cai mutanajis dikumpul-kumpul ku urang pabalago kullatain nepikeun ka ku ditempo teh datang kana nepikeun ka 2 kula cai jadi loba deui. Kumaha eta hukumna? Ceuk di dieu kama lau jumi al mutanajjisu pabalago kullataini walam yatabayyan. Kama secara cai
Lau jumi'a lamun dikumpulkeun eta cai mutanajisun teh cai mutanajis teh papalaku maka sampaykeun kana fi ukuran 2 kula walam yatagoyar jeung deui eta si cai teu berubah baik dina rupana teu berubah dina ambeuna teu berubah dina rasana di ambuan kaya teu bau di asaan teu pahit teu ketir teu hanyir di ambuan teu hanyir teu naon di tempok herang warnana teu rubah maka eta cai hukumna jadi pamutahhirun jadi cai suci tur nyucikeun cai jadi bersih tur ngesahkeun dipake wudu ngesahkeun dipake adus asal syaratna walam yatagoyyar ulah berubah dina rupana dina ambeuna dina rasana di ambuan buka kubuy cai tadina pan urut kaya di teh cacak atau nabi karageragan bangke cacak di ambuan teu loba teu bau di asaan teu asin teu pahit teu ketir kitu keneh aman di tempo rupana caina tetap itu herang keneh teu robah walam yatagoyyar teu berubah maka pamutahhirun maka itu cai termasukna cai suci tur nyucikeun dipake wudu cai suci tur nyucikeun dipake adus apalagi dipake mandi dipake kuumah dipake jeseumah dipake adus dipake wudu teh hukumna sah hukumna menang kusebab eta cai jadi leuwih di 2 ulah jadi cai loba asal syaratna ulah robah kumaha cenah ieu mah ceuk paribasana teh mah saeutik sabadana jadi nyaleutikan ta sabada dipisah-pisah teh dipake teh saperti kumaha ieu ceuk bawatang teh kuring rek ngala atuh aing kitu mah cai bersih mah bawa ku bawatang di cai teh tah saember copot deui ku kang edi saember copot deui ku sule saember geus kuku jadi 3 ember takorna eta cai anu dina gentong gede teh berarti ngurangan nyeutikan eta si cai kumaha eta masalah lamun kitu kaayaan kasesa nyukan pahotang sesa nyukan kang edi sesa nyukan mang sule teh tau ku cai anu sesa disukan tadina cai mustakmal akana cai kaya di tama mutanajis ngan sebab 2 ulah ukuranana tah eta ulah pamutahhirun pan geus dicokotan ku pahotang saember cokotan kuring ge teu boga cai di imah ieu kalau wudu salat kasar dicokot ku pahotang saember cekang ini kuring ge sarua ieu kulsum malor di kitu teu boga cai dicokot saember cokot kusule saember jamalah wudu di kasar teh mah ngurangan tah cai anu teu ukuran 2 ulah teh aku sebab dipisah-pisah kaya ning teh mah urang dicokotan kumaha mun kitu kayana wa in qala ba'du tafriqihi sanajan bari nyeutikan eta si cai sabadana dipisah-pisah gitu sabada dipisah-pisah maksudna sabada dicokotan ku bawatang saember dicokot kaya di kukang di saember dicokot ku sule saember cokot ku nyeng ketambahan di pimilueun ulu biung saember otomatis dicokot 4 ember berarti tina ukuran tadina 2 ulah ngaplak di eta cai dicokot 4 ember pasti ngurangan taan dipermasalahkeun eta cai anu tadina mah 2 ulah dicokotan dipisah-pisah ku itu ku ieu ku obatan lebihkeun kalot turun deui eta cai tah nu dipermasalahkeun eta kumaha ieu bagian kang ubuy ieu caina geus ngurangan deui tina ukuran 2 ulah sedengkeun kaya ning jama tadi ukuran 2 ulah menawa ka kudu ge tah kumaha eta hukumna maka hukumna lebahdinya cai anu kaya ning jama tadi nama 2 ulah dicokotan dipisah-pisah ku itu ieu eta hukumna tetap cai jadi suci turun nyucikeun keneh eta anu dipake wudu suci turun nyucikeun dipake adusna cuma sing tapi dina wuduna sebab eta cai lamun tamaku kamu boy ngalaksanakeun ibadah wudu tetapi disiukanna supaya baik bisa jadi mustamal deui tapi lamun ngoplak beli keneh mah kita dikobokan si cai teh kasana teh lamun dikobokan gitu dikobokan temake isuk teu naon para jamaah sadana hukumna sah suci turun nyucikeun
Tah jadi eta nu permasalahan teh cai nu sesa dicokotan, nu sesa dipisah-pisahkeun, dicokot ku baotang, sesa dicokot ku medis, sesa dicokot ku sulet, jangan cokot ka ieu mah kunyeng, saemer, cai ngurangan. Eta hukum cai tetap wae teu ngajadikeun cai mustama ku sebab ditakoran ku baotang, teu jadi mustama ku sebab cai dicokot ku medis, teu jadi mustama ku sebab cai dicokotan ka dipisahkeun ku sulet, teu jadi mustama eta cai ku sebab aya di kamar dicokot ku nyeng. Hukumna eta cai jadi tetap suci tur nyucikeun, bersih tur ngesahkeun dipake wuduna, bersih tur ngesahkeun dipake adusna. Walaupun tadina cai eta dina cai bukan najis, anu penting syaratna walam yatagoyar, kullataini walam yatagoyar, tadina geus normal menang leuwih ti 2 kula. Bari teu berubah caina eta walaupun tadina bukan najis tetap hukumna cai bersih tur ngesahkeun dipake wudu, cai bersih tur ngesahkeun dipake adus. Walaupun bari geus dipisah-pisah sesa pisah-pisahkeun sejen, dicokot ku baotang saember, cokot ku make di saember, cokot ku mangsul saember, cokot ku nyeng saember, berarti ngurangan ti 2 kula. Tetap wae eta cai suci tur nyucikeun dipake wudu, suci tur nyucikeun dipake adus. Kados Pak. Tah eta cai anu tadina bukan najis, lebih kumpul-kumpul jadi loba, jadi 2 kula asal udah berubah itu cai jadi pamutahhirun, cai suci tur nyucikeun dipake wudu, cai suci tur nyucikeun dipake adus. Dipake kukuba mandi nyeuseum mah teu jadi masalah. Cakan dipake wudu teu masalah, dipake adus teu masalah, jadi cai loba deui. Wa in qalla ba'da tabrihi sanajan barinya ikan eta si cai sanggeus tadi bisa-bisa kudu bogana masing-masing, ku baotang saember, ku mangkali saember, ku pula saember, ku nyeng saember, tetap eta cai jadi suci tur nyucikeun dipake wudu, suci tur nyucikeun dipake adus. Misalkeun eta cai dina sesa nyokotan anu cai 20 teh dicokotan jadi kurangan, tetap eta hukumna can dipake. Wa lima annal istimala la yasbutu illa ma'a illatil ma'i ay ba'da infisalihi anil mahali al mustamali walau hukman. Wa lima maka kanyahoan annal istimala ayeuna masalahna beda deui jeung tadi. Ayeuna kumaha masalahna cai? Istilahna teh mah tadi kaya ningka mah cai bener, cai suci tur nyucikeun dipake ibadah wudu. Tanya. Istilahna teh mah ieu. Seperti mana? Ka'an zawaja mankibal manki makaan zawajal mankibal mutawaddihi aw rukbatihi. Hukumna seperti contohna ayeuna urang ngalaksanakeun ibadah wudu, cai teh geus rag-rag misalkeun teh mah dina anggahota wudu anu sejen. Contoh ye, urang ngalaksanakeun wudu disiukan kokocok, kakem, nyobe kakemu. Ayeuna mun kakemu moal mungkin pan gayungna diasongkeun kana sumut ieu banyak. Mungkin pasti oge, biasa oge, mun nyokot gayung nyaman dikucurkeun kitu tadi ditengahkeun, karena disodokeun bilirna kana gayung pan disiupkeun kucur kakemu. Tah. Dina masalah eta para jamaah sadaya, maaf ieu. Maksudna di dieu eta si cai teh ieu mah walau in zawaja gitu. Ya, si cai teh ialah dina masalah eta tah kayak bisa salah ya, bisa salah. Ta'an jawaza man kibal mutawadi aurubatahu. Seperti cai teh ngaliwatan kana tak-takna jalma anu wudu atanapi ngaliwatan kana dengkulna anu ngalaksanakeun ibadah wudu. Ieu meureun mumah beungeut. Tah si cai teh pan beureun ti luhur agrana kahan nempel we kana tuhur. Disebutkeun teh cai nyambung di dinya tuhur. Dina eta teu tuhur. Tah eta cai anu dina tuhur teh masalahna mustahil.
Atanapi teh mah urang cai ngubah leungeun bisilkeun ngubah leungeun katuhu. Dina leungeun katuhu teh para jamaah sadayana yeuh ku urang teh aya kana nyangkung geus nyurung pindah kana kenca. Tah, si cai teh ayeuna teruskeun cai bedah nyangkung ieu diratakeun nek urang teh teu jadi wanyur deui. Maka eta cai anu istilahna tadi tina leungeun katuhu lumpat kana leungeun kenca ngecet kana leungeun kenca, orang-orang geus jibrek tah. Meureun ngalauduna teh kumaha bujur-bujur ka dieu. Tah jibrek ieu. Teu di banjur deui dipalu teh geus diratakeun teu di banjur deui. Eta kumaha hukumna cai anu geus pindah kaya ningka matina anggaw ka baktina anggaw ta wudu sejen kana wudu sejen. Kumaha eta hukumna? Kaan zawaja man kibal mutawaddi aw rukbataihi. Saperti pindahna kaya ningka macai teh tina tak-tak jalma anu wudu atanapi tina dengkul kaya ningka majalma anu wudu. Tina dengkul teh ye ngeclah tina dengkul teh pasti meureun kana suku ka handap. Cai anu masalah eta anu ngeclah eta teu bisa dipake susuci pikeun kumaha suku. Geus ieu tah cai teh rungkang-rangna timbul ka handap. Geus aya dina dampak suku jeung cerengan ye mun sumal teh mah ye caina saeutik-eutik teh dituna geus we diwalatakeun cai dieu teh anu geus rangkang tina dengkul tina aya teh ngomah leungeun rangkang kana dengkul tina dengkul kana ieu. Maka eta hukum caina para jamaah sadayana di dieu ceuk paribasana teh mah ye aya ba'da bisolihi anil mahalil mustamali walau hukman. Eta tetap we jadi mustakmal. Itu. Pakoli maka dikanyahokeun anal istimalu sanyanya anu kasebutkeun cai mustakmal anu kudu make teh layas kudu eta tetep eta mustamal terkecuali ma'akilan ilmai bari saeutikna eta cai cek paribasana teh mah saeutikna cai teh cai anu kurang ti 2 kula cai nu ti kurang ti 2 kula cai sakitu-kituna urang hari disimpan make gayung barang begitu make gayung bawa banget pasti ngecakna ka handap di dieu teh nyampung ka cai teh baraseuh ya baraseuh kana tukur baraseuh kana suku cek urang teh cai beak tah. Barang begitu cai seemer-emer teh beak dianap da baraseuh ieu hayo we datakeun deui urang teh ieu teh cai teh anu purutan teh rangka ka handap. Maka eta hukum cai ukuranna jadi mustahil pake ngubah suku pake ngubah leungeun misalkeun dama eta. Jadi ma'akilatil mai ay ba'da bisolihi ay ba'da paslihi anil mahalil mustamali. Maksudna sabada lapisahna eta si cai tina tempat kaya ningka makena tempat pake kumbahna kan ngumbah leungeun misalkeun zaman katuhu ngecret ka leungeun kenca dangke ku aing leungeun kenca bakal dikumbah misalkeun cek urang teh mah da eta mah cai kudu kumbah leungeun katuhu ieu leungeun kenca ieu masih kena saangga otak wudu kene ieu kumbah leungeun kenca katuhu jeung kenca urut kumbah leungeun kenca katuhu teh ngecet ka leungeun kenca anu leungeun perbah ngecet eta bisa diwalatrakeun wae geus urang teh ieu. Tah eta cai anu ngecet kana leungeun kain kenca eta cai jadi mustakmal teu meunang dipake. Ayeuna pancena balik deui kana eta masalah tempatna. Eta si cai nu tadi tina ember komona balik deui misilkeun teh mah ieu urang teh kieu ngalauduna ember. Barang begitu ngumpah beungeut teh cai berarti posisina teu aya luhureun taya ning teh mah anggota urang aya di handapeun misalkeun teh cai dina di sumur ya urang laudu kieu deukeut meureun barang begitu ngumpah beungeut ngumpah tarang teh cai teh ngabecret di balik di kana ember. Maka eta cai wa in ada limahalihi sanajan bari eta cai tingkahna balik di kana tempat asalna nu tadina tina ember ngeclak di kana ember. Maka eta cai kaya ning paulima di luhur di tukang tadi teh paulima maka dikanyamukeun anal istimal eta si cai jadi mustahil. Walaupun ngecet tina angka hota wudu kene angka hota urang kudu dikumbah ieu kumbah beungeut teh meureun cai teh nyoreda di luhur teh ngacak kitu ngabecet macam 5 hari pancalimat balik kana tempatna balik kana asal wa in ada 5 hari sanajan bari kaayaan eta cai teh pindah ka dina mah balik di kana tempatna tetep wae hukumna eta cai jadi mustakmal gitu. Awin takola min jadin lil ukhra
antara pindah tina leungeun katuhu lil ukhra kana leungeun kenca. Ngumpah leungeun katuhu teh si cai teh jadi pindah. Beureut urang teh ngumpah leungeun teh beureut kain tama dikuculan ka leungeun katuhu teh barang begitu dikuculan teh ngecret ka leungeun kenca. Tina leungeun kadang-kadang ye baraseun keneh. Urang teh ngurucut keneh cai nguduan kulit katuhu teh. Ayo dicerut ka dikeun teh tah. Kan beureut urang ayeuna pindah. Kayu teh disieunkeun teh ngaracak keneh ya. Da tadi teh ngaracak keneh. Cai ngaracak keneh teh hayu dipautkeun ka leungeun kenca. Cai anu kurut ti leungeun katuhu. Tawain kola aywa amin takola min yadin bil ukhra atana pitama urang min pindah na tina leungeun katuhu il ukhra kana leungeun anu belah kenca. Naam sumuhun kitu dina pada wajah sabah dasarna ba'da pasrihi tegasna aya bener bahwa ba'da pasri sanesna pisah eta cai dina leungeun katuhu kana leungeun kenca pamustahmalun maka jadi mustahmal cai anu aya dina leungeun kenca jurulung dina leungeun katuhu kana leungeun kencakeun itu tetep hukumna cai jadi mustahmal kudu make ngumbah leungeun anu belah katuhu. Duh, atuh pandeungeun kan leungeun keneh ieu. Nah, tetep bae sanajan bari kaya minta mah intaqola min yaddin lil ukhra, sanajan bari urang pindahna tina leungeun katuhu lil ukhra pandeungeun kenca, tetep wae itu jadi hukumna geus pisah. Eta si cai maka hukumna jadi pamustahmal jadi mustahmal keneh bae. Ayeuna kumaha atuh? Lamun tingkahna dina jalma kaya nikah anu hadas pisahna eta si cai teh minal kafi tina dampaleungeun ila saidin kana pinggeulan kana siku. Tah contoh Pak ayeuna urang kan beureuh lamun dina keran ieu lamun dina keran atanapi teh mah dina bak gede atanapi dina keran kan ieu beureuh tah di setanean nya dikurucutkeun si cai teh tina dampalan tanean ieu. Kan berarti ti dieu kuasai nyuruh kali kana siku gitu tah. Da ku sebab ceuk tadi teh ditukeun di tandean tadi dan tulu geus bingung tadi teh tah. Berarti sebelum mana ieu leungeun katuhu seluruh urang teh kana siku. Tah kumaha lamun kitu kaayaanna masalah kaya tina dampaleungeun, kaya tina dampaleungeun ieu tina dampaleungeun dicurulungkeun pindah berarti dipikeun kasiku. Maksudna ieu teh kaya di mah hasta teh siku ka dieu tah. Kumaha lamun kitu kaayaanana masalahna ojek di la yadurru bil muhdisi infisalul ma'i minal kaffi ila sahidi. La yadurru henteu mantap madarat teu mantap berbahaya ila bil muhdisi di jalma anu hadas. Infisalul ma'i nyata pisahna eta si cai teh minal kapi tina dampaleungeun ila saidi kana hasta. Gitu. Maksudna eta si cai teh teu jadi mustahil. Maksudna laya dulu di dieu teu berbahaya teh teu jadi mustahmal eta si cai anu aya kaya ningka mah urang dina dampaleungeun. Di dampaleungeun tadi itu tamarean jadi nangkran teu dipek urang. Begitu pinuh kadina pananean dampaleungeun teh dicurulukeun waker kadi paut teh di jalan teh eta mah teu jadi mustahmal. Ku sebab naon? Ku sabab ceuk tadi teh kaya ningkaf di dinya dampaleungeun eta omong bari diniatan urang sisiu. Jadi aya hadap. Kieu nya. Punten ye. Karang leutik lu bae siga buntut beurit. Ditandean heula urang teh sina pinuh kita. Bedana ayeuna urang ieu lamun teh bagian umah beung pan pasti bari dampaleungeun ditanean ge kebalila kada cece butut beureut geus pinuh dampaleungeun bakarak lu disieun ku urang ieu tah ieu teh si dampaleungeun teh sarua dianggapna kaya ieu mah gurok di dinya maksudna gurok teh sisi pelantara si dampaleungeun teh kadina kaya kita pelantara teh penampungan cai di tandean urang geus pinuh bakarak kana beungeut gitu we dua rakap tandean deui itu tah ayeuna maksudna tina dampaleungeun dicorulukeun kana nepikeun kasih ku ka dieu. Tah itu masalahna anu dina palebah mumasiku eta tetep hukumna cai teu jadi mustahmal. Naon sababna? Sebab didinya adalah dina kaf
dampaleun urang tempat didinya lamun bisa dinyatan jadi bulog itu jadi sisi penampungan gitu kan. Geus pinu teh kurang ieu pelebah. Tong bororaah ayeuna cek paribasana teh mangumbah siku leungeun kabeh. Ayeuna kumbah kae kita pisahna ieu ditadean ku urang kana beungeut oke. Kaya di kamar lengan, dampal lengan, berarti tidak dampal lengan dipakai rumah beungeut itu jadi masalah. Nah sebabnya, sebab yes, dampal lengan seolah-olah dilibatkan si siuk, dilibatkan gayung, tangan gitu kurang teh. Begitu kesadaran pinuh dina ieu tanggal ngaprak, kakrak, ruk kali kana ieu. Nanti begitu, aya nanean nyakrak, ruk ka dieu. Di dieu nana tentu kan kaum model ayeuna urang tina dampal lengan diculurkeun kana ieu. Karena siku kadir karena hasta itu sudah jadi masalah mustakmal hukum cai takut itu nah jadi dia ayat surahna la yadurru bil muhdisi infisalul ma'i minal kaffi ila sa'idi itu berbahaya maksudnya itu berbahaya terkasupkan cai mustakmal bil muhdisi di jalma anu kaya ningka mahadas infisalul ma'i pisahna eta si cai teh minal kapi tina dampaleungeun urang dampaleungeun anu ngalawudu ila saidi kana hasta pingeulang kana hasta kana si kuta pingeulang kali hasta ieu tah itu terjadi mustakmal di dalam badinya tuluy wala bil junubi infisaluhu minar ra'si ila nahwi sadri mimma yaglibu fihi at-taqadhufu ngocor maksudnya wala bil junubi jeung henteu madorat bil junubi dina jalma anu kaya ninja mahadas junub infisaluhu misahkeun ana eta cai tina sirah ila nahwi sodri kana umpamana dada mimma tina eta sakayaan kaya ningkama perkara yang libu anu kaya ningalindihna dina eta cai teh dina eta perkara teh taqadhufu kaya di ngocorna cai maksudna urang teh pan lamun adus yo ya urang teh bismillahirrahmanirrahim nawaitu rabbal hadasil akbari an jamil badani fardulillahi ta'ala kucur rata-rata tina sirah kan beureun sirah ti heula maaf yo dikucur teh kurang isuman teh kayu teh begitu kurung tai teh berarti tina sirah teh nyorulung ka dieu tak acak-acakan kan aya anu kana dada langsung tak kana dada langsung kana dada serot kana dada tina sirah teh kana dada kadang kala mah ieu lingkungan sirah encan lapis dada mah geus bas tah ieu masalahna pun teu dipermasalahkeunna hukum kaya ningka manyurulungna cai di luhur ka handap dina lebadinya cai anu rangkak kana dada eta berarti termasuk dada geus kakumbah geus kaadusan kasih dada teh. Tah. Ieu Pak, maaf ieu lamun saya sakitu-kitu mah. Cek urang teh nawaitu al hadasin asghar akbari ajamil badani fardulillah taala lucu kilu sakayu. Haliwatan ka dieu. Prek kana dada. Pan ieu teh Pak, sebenarnya beuheung bisa kan? Aya nu nyurahna kitu. Nyoyuk teh cai, ieu mah geus baseuh dadang geus dikucurkeun banjur ieu beuheung ka dieu. Itu. Mana anu can kabaseuhan eta di banjur deui palabah dada. Nah, ku sebab tadi pertama teh geus kapucuran ti lur ka handap, itu teh jadi mustamal maksudna cai anu tina sirah datang kana dada kan nu dipermasalahkeun cai anu tina sirah ragrag kana dada berarti teu kaasupkeun mustakmal. Jadi hukum dada anu sakumah berarti geus kaleungitkeun kaya ini hukumna tina hadas. Geus leungit tina hadas gedena. Ku sebab geus kabaseuhan cai nyurulung ti luhur kaya ini kana dada. Begitu nyuk deui urang, mana ieu beuheungna garing keneh. Tina beuheung ti jurujur ti dieu tah basana ieu geus ti luhur mah ieu. Aya teh balebahna ti puruk ser ka dieu. Ngucur urang ka dieu. Tah, ngan anu sok kapaneurian, leungeun anu katuhu. Dipake sisi nyukan gayung teh ieu mah kada tulus keneh ieu. Ieu mah geus baseuh. Tah para sadaya serep urang teh dibalikeun ka kieu tah. Baseuh kabeh suruh ka dieu.
Tah setiap anu kaliwatan ku eta cai tina anggahota ti luhur tah rek mana wae tepina eta nu kabasihan ka di tempat ti luhur walaupun bari ngaloncatan anggahota nu sejen tetep eta si dada iseukeun dada kana dada berarti eta dada geus kasupkeun bersih geus kasupkeun suci tina hadas gede leungit hadasna. Tinggal berarti anggahota badan nu sejen anu can kabasihan ku cai dina. Eta surahan anak itu. Jadi maksudna lebah dia wala bil junubi in bisoluhu minar roksi ilan nawi sodri. Wala yadurru jeung teu mantak berbahaya teu mantak madorat maksudna teu kasupkeun mustakmal bil junubi dina keur ngilangkeun hadas junub in bisoluhu minar roksi pisahna eta cai teh tina luhur sirah kana macem raglahna kana dada. Maka hukuman cek hukumna didinya jadi hukumna suci bersih di atas dada mus kabasilan cai tina sirah di luhur solak kana dada bersih suci tina hadasna eta si dada ye mun disalkeun teu dibanjur deui teh mah ye cek mah deui ngirit cai ya kan maka dua cai saemer-emer na ye boga dosa gede deui tah diculukeun di luhur teh ye dicai teh ragak ieu kaliwatan. Raga kana dada, adi ngurujang dada kana dada. Tah anu dimasalakeun dada eta hukumna geus bersih tina hadas gede. Nyiupna mah di kaluhurkeun geus we imang geus baseuh kalau geus rata ye dikulucurkeun geus sut tadi tah kana beuheung sae sakayu dua kayu tah barasuh ka ieu. Lepot teh kadeungan jangan disirkeun teh can rata kabeh. Itu ngucur tah. Itu ngarata kabeh kala papa cai sakeun cai saemer-emerna hayang mah dipakean. Halus misalkeun eta. Nu penting pelebah dina keur nyukaranna mi HP. Cai misirkeun teh mah dina keur waktu nyukaranna kagrujur ka ieu. Ulah aya nu ragrag deui kana eta gayung. Atara diragrag deui kana tempatna nu caina ember. Posisina wayahna kudu aya luhureun anggahota badan urang eta cai anu na ember disimpan teh. Ulah ieu mah urang harus kabali natu caina dihan. Ya karena otomatis kakak rasa siu kita cai bakal trek jadi mustakmal lamun dia mah balik di karena tempatna karena ember keceretan cai eta bakal jadi mustakmal. Tah ayeuna mun di luhur siu gitu jeung kitu we cai sa ember bisa dipakean halus asal karab di bali dibarengan ku ilmu. Nah, katos bapak. Atana nabi teh mah urang dina pancuran dina keran, dina pancuran ya. Ayeuna mun ayeuna zaman modern make shower. Tidur kaya. Tujuh dicete. Tatina shower ieu kan kenceng. Betrikan eta cai tina shower di luhur teh kenceng, tina kabeh kana sirah. Ieu sirah kadang-kala mah kalau badina can baseuh, tapi dadana geus bas. Dada geus basuh, tongong geus baseuh. Tah eta hukumna teu jadi mustakmal si cai kaya ning kama anu tina sirah ragrag kana tongong, nu tina sirah ragrag kana dada, aluncatan anggahota anu can takumba. Jadi hukumna didinya at-taqallub cai berarti aliran caina di luhur kahan. Itu mah adalah termasukna aliran cai dina sirah kana dada atau dina tonggong kaya tempat dina sirah kana tonggong atau dina tak biasana ieu masuk kaliwatan pandeuli. Kami sakeun tempat di soredat lah. Soredat karena cai ngecret kana tak ngecret kana dada eta hukum dada jadi geus bersih dina hadas geus kaliwatan cai ragrag tina sirah kana dada itu geus bersih misalkeun tema kitu. Eta jadi at-taqallub didinya maksudna aliran cai ngocorna cai kaya ning kamatina anggahota sirah kana dada eta hukumna teu jadi ngajadikeun mustakmal. Jadi hukumna si dada geus kasupkeun bersih tina hadas wala bil junubi in bisoluhu minar ra'si ila nahwi sadri mimma yaglibu fihi at-taqallufu. Jadi itu mantap berbahaya teu naon teu kasupkeun kana mustakmal dina waktu urang ngaliakeun hadas junub hadas gede bocorna cai tina sirah maclakna tina sirah loncat kana dada itu dada jadi hukumna geus bersih tina hadas at-taqallub maksudna berarti cai berjalan ngocor di luhur kahan katos apa terkecuali ke urang diseukeun teh mah tina keceretan anu set diharap teh ye tina diteungeun we urang teh dihanap ye aya diseukeun teh mah baskom naon ieu tina hanap urang baskom
Jadi itu tidak pun anggap apa ulu itu cak kena baskom, ngumpul kena baskom, dicakot dari, aku mau edit teh. Akhirnya dipakai baju dan sejen. Talamun itu dekat, tambah jadi hukumnya ada kayak mustama yang kena baskom mereka mah. Sebab tidak urut labrak kahanap, misalkan dengan tidak anggota badan, bisa, tambah baskom lain awak, baskom lain awak, barang bisa, dan pisau tambah. Ya, maksudnya serak kalinya maka karena baskom munang ngumpul tak. Dina 2 gayu teu maksimal saperapat gayu mah aya nu nyangsa dina baskom. Maka eta cai anu baskom menjadi mustama anu baskom mah. Komo beureuh lamun kana ember jadi mustama. Tamatapna anu tadi mustama teh eta nu tina sirah rag-rag kana dada teh maksudna teu mustama jadi suci ngesahkeun atara ngabersihkeun tina hadas anu aya dina dada. Disilkeun ku dada eta geus kasupkeun suci dina hadas gede. Kusebab gara-gara cai ti luhur ka anak dina sirah ngaco kana dada. Itu hukum menjadi sah atara kita mah bersih dina hadas gede eta anu pelembah dadana. Angke kakarak nu can aku mah wujudkeun mana walatra lamun cai sakit begitu na teh mah lamun kusawar teh mah we kucur dadakan katuncal ieu katuncal ieu mah tapi ka cai kali mah carwala itu aja itu kadang harus bersih rusak tapi tema leungit tina hadas gede nah ban jual terus hayu kurang itu leuwih halus leuwih kaya di utama dina waktu urang ngalaksanakeun anu lamun caina dipanculankeun atanapi tema lamun dina leuwih ngajlem mana nutupi diheula dina niatna oge mana anu tapi diheula anggahota awak kurang kana cai lamun ngajeng begitu ngajeng teh sumput itu lah jakurang teh nawait bismillahirrahmanirrahim nawait rupal halasil akbari an jami'il badani fardu lillahi ta'ala ngajeng sumput tapi itu lah berarti dalam para suku pambelah nah itu adalah tidak ada suku kalau budak-budak jalan lain di sana cai anu jalan tapi awak budak anu jalan seret nah tapi nutuk ieu mah berarti nutuk teh mah nutuk sirah di berjalan cai seret jadi maut eta sarua wae at-taqadud berarti ngocorkeun cai ngajalankeun cai aya tambah cai nu cicing awak anu maju lamun dina warangan leuwih ka mah ieu adusna kitu tetap at-taqadud bocor ngacai ngalin ngacai dina anggahota dina sirah kana ulu kana taktak kana pitama kana dada itu teu menjadikeun mustaqbal kados wa barahun law adkhalal mutawaddi'u yadahu wallahu a'lam bissawab alhamdulillah